Sin, anu ribu, ampun, Bu, tos di telepon, telepon baru datang. Tadi teh tos di telepon, tos di SMM. Nah, ada tuh ayo wae atunya. Tuh nyamuk, orang telepon dulu ya tuh Bapak. Halo, Pak Antasannya. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, silai ngaceng. Siap kan? Punten abdi kasih ya kan? Pas saya heula, Bos. Oh. Dewek nyaho di si Dudung. Aya naon, deh? Sekalian mau melapor, Bos. Aya naon? Di luar ada orang yang mencurigakan. Beuh, aya nu nyurigakeun. Lah, geus usah sina balik. Atau sekalian saja bawa ke sini, Bos. Aya geus pugu dewek keuri weh, sina balik. Tapi jalmina istri, Bos. Paduli teuing sina balik. Geulis, Bos. Ah, sina asup. Aya wae aing mah. Tah ieu jalmina, Bos. Har atuh ieu mah si Ijang pembantu di dia. Pembantu? Aduh. Unten we juragan. Data terang abdi mah. Ampun aing. Ieu awewe nyurigakeun. Bulak balik wae ka dapur. Hampura we atuh ce, acan wawo kuring mah. Hampura we mah. Ada si Hadi karo pas ku aing teh. Ampun aing. Ah, cecep. Mana teh? Ampun. Ini si Aceng. Siap, Bos. Lieur aing mah. Maneh oge jam ini. Ampun. Maaf itu. Sukan garelo kabeh jelema teh ieu. Ampun aing mah. Aya naon jam? Astagfirullah. Siapa yang ada aing ke caranya? Silahin Brin. Kuma ada mati aing separaban? Parantos juragan? Dua alus. Di bere rokok ku dewek dua batang bulan harapnya. Opat gan, sasi kamari teh can. Ayah wae aing mah. Kudin hari ibu kemana? Pun biang kan? Ayah wae di kampung kan? Ibu juragan istri. Oh. Orang pelihara sih kedoknya. Halo? Ya. Subuhun. Aduh. Kumaha atuh? Eleuh. Bu, atos atuh Bu. Teh teleponan we lieur Bapak Naga. Aduh Bapak lumayan telepon anyar. Bapak sanesna naon bieu Ustaz Iim teh nelepon. Saurna teh teu tiasa jantan protokol. Ngadadak cenah panyeri waos. Bu, ampun mah nya ya Ustaz nya buntu. Udah ayah gantina. Sumuhun, kedah ayah gentosna, tapi saha anu tiasa jantan protokol. Udin, cikan saha anu bisa ngaganti Ustaz Iim? Kedah anu sami sarang Ustaz Iim kan? Kedah anu nyeri waos? Montong diheroikeun. Nah, dewek keur iweuh ngareukeun sini. Panggus we. Oh bener. Si Pudin jadi protokol mana? Si Pudin yang mana? Aduh, ulah abdi ya tuh juragan. Abdi mah nyarios paling nunjang misi erti sok liur. Hayang utah. Walesan, wayahna silain kudu jadi protokol. Tong erakin dewek. Ayo. Para hadirin. Eren ayo. Oke lah menges lupa semah. Ampun ayo mah. Kamana tuh bu cina bu? Ayo naon, Ceng?
Siapkan. Rombongan pengantin sudah datang. Allah. Allah. Ijang. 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 Rombongan pengantin gak sedatang, Ijang. Allah. Kumaha ya, Bu? Abdi kena nyumput di mana juragan? Ayo. Awas. Beberes, Ijang. Sok, buka calana. Buka calana? Isi lah tujuh lagi. Buka acarana, silaing pidato. Aduh, liur gan, hoyong utah. Montong ngaririwang, wiwirang dewek sih. Sok, atuh Pudin, gerah wiwirang. Hari ibu naon, atuh. Ayo, gerah pidato. Ulah pidato atunya gan, kumau pamit pencak, atau lebih joget. Ay, mau lain-lain wae, silaing mah. Gancang, Pudin. Para hadirin anu sami-sami tandukan. Nah, atuh eta nu balai. Teu pupugu, Gan. Jojol emut kan doma. Para hadirin cunuk waktu ninggang sirah. Ay. Ninggang mangsa. Tah sumuhun eta. Cunuk waktu ninggang mangsa. Acara anu munggaran atuh Mang Rupi Sambutut. Sambutan lain Sambutut. Sungguhan eta. Mang Rupi Sambutan. Anu ngawitan mangga atuh ka juragan Sohibul Hajat dihaturanan. Matur nuhun. Hapunten. Kumargi juragan pilih lepat ngangge catetan. Assalamualaikum. Nang kade suku lomari. Iya mas surat pun bojo ke tukang lomari atu di talarwe da juragan sarana biasa moal ayanu daikan nyarek. Para hadirin sadayana, dina wengi ieu sim kuring rasa biga terus bagaikan siapa di cenapun. Ku, ya terek di darangnya, kan mual. Pun aing mas. Abang lain memang. Dina ya kesempatan, sim kuring hayang
cuma Rita ke panganten. Utamina panganten lalaki. Minantu simpuring. Trendy, minantu bapak. Ti ayeuna bapak rek masrahkeun anak bapak si Tresi. Nganitin. Kade getihna ulah dikocoran ku rejeki anu teu halal. Keprokan atau dalin japati. Terus ke lamun bapak ngadengeyen mana korupsi ngadahar duit rakyat bapak mau cicingan sok sana jan mana wakil rakyat lo babaladna sapo poenangan gelut we dewek mau mundur kajian minantu disiksa ku dewek. Nah, dikiran ada weksir. Beda si lain budak orang. Montong pebele ke weksir. Ini ngalik, kain. Eh, ngajak, bang, ngajak. Cepat siap, bro. Atur nongon sakit itu sambutan di sini. Sakitu sambutan ti juragan Suminta anu pinuh ku semangat perjuangan. Atu salajengna dihaturanan ka sepuhna panganten pamegat mangga dihaturanan Bapak Wagimin Sukarjo. Tong nyanyahanan deuleuh. Lain Wagimin Sukarjo deuleuh. Primus Adiwijaya. Hatur nuhun kana kesempatanana. Dinaungi ieu uate ngaraos bingah amarwata suta bingah kagiri-giri. Kabungah ua mun dibandingkeun jeung Gunung Tangkuban Parahu masih keneh gede Gunung Tangkuban Parahu. Percanten teu ua nuju bingah. Hatur nuhun upami percanten mah sakitu sambutan ti uwa. Sakitu sambutan ti sepuh panganten pamegat anu sanos singket namun kalintang tepuguhna. Sekarang sambutan dari saya. Saya mendoakan semoga kedua mempelai diberikan kebahagiaan dan dijauhkan dari segala musibah. Lain musibah atau musibah? Betul, seharusnya memang musibah, tapi saya orangnya humoris, senang bercanda. Jadi musibah saya ganti dengan musibah, biar kocak, biar ketawa. Teruskan Pudin. Atau sambutan anu terakhir, anu pamungkas mangga dihaturanan ka sepuh urang sadayana Bapak Toyib, mangga dihaturanan Bapak Toyib. Trendy anak king uwa teh milu sedih, milu nyeri waktu ngadangu anak king dicarekan kumitoha. Kanyeri uwa jeng kapuri uwa teh dibandingkan jeng kanyeri kapuri anjeun mah rasaan mah gede keneh kanyeri kapuri anjeun. Bener. Memang geus dituna uwa teh resep kana kaenahan. Da teu kok unung-unung enak uwa mah teu kuat. Meuni geuris. Meuni goreng. Trendy anak king